Bismillahirrahmanirrahim. Wa tiluhur teh al jahalil amri. Wa i'azaziddini. Yang ngagungkeun agama. Aya wa i'azaziddini. Lali nafsihi lain karena nafsuna jalma wahawahu yang kahayang najalma faya juzu mangkawenang faya juzu faya juzu naon zalika itu neangan pangaruh naon zalika biqadri ma kalawan seukuran barang biqadri ma ayo cing tarik man yuqimu anu ngalaksanakeun jalma yuqimu bihi ku itu barang bihi hal amra kana marentah hal amra bil ma'rufi kalawan kahadean wan nahya jeung nyegah wan nahya anil munkari tina pamunkaran oh kamari teh dihanap teh cenah dawuh ieu musannif cenah kade nyiar ilmu teh tujuanana teu meunang neangan pangaruh teu meunang neangan pangaruh ku talabul ilmi na teh kitu naon maneh mah santren ngarah jadi ajengan itu kayak di mana mana geus jadi ajengan mas sarieuneun kurang tetaraluk tah gitu teh haram teu meunang hukum tidak boleh nya kana
kaajengan, kaajengan. Aya nu wanian nyebutkeun. Ka mana ajengan goblok? Aya nu kitu. Tah aya atuh. Kumaha kaajengan? Mulih ti mana? Kan kitunya. Mulih ti mana? Lingi heula. Kan kitunya. Oh, mata karayang jadi ajengan ge kitu. Loba anu ngahor. Ngahormat. Malahan mah aipek teh. Oh, anu ngabogaan upama Ahmad upama tuh ngawarung noko rumah aya ajengan Irfan tuh lingi heula kan kitu lain ka ajengan mah aipek teh mangga bilih atuh bilih bade hoyong naon kan kitunya yo bro bro kan kitu aipek teh Ahmad teh da bos jaket upama gitu yo kitu aduh ajengan Irfan mangga milih kan kitu lain tah kitu ajengan mah tah di mana-mana urang tujuan mah santren tujuanna seperti kitu hartina neangan pangaruh eta mah santren nage tolabul ilmi nage haram hukumna tah terkecuali teh neangan pangaruh teh ieu mah keur urusan amar ma'ruf nahi boleh eta mah jadi dimanfaatkeun ye masyarakat sarieuneun ku urang teh upama urang ye seurang seorang kiai seorang ulama tuluy masyarakat teh sarieuneun ku urang teh teh aya rada kumaha aya era sapertinanya atawa sieun atawa hebah gitu teh tuluy ku urang teh dimangpaatkeun teh barang begitu keur daroraka iyo ulah kikituan meling hayu ka dieu ngaji areureul teh dorakana teh tah eta mah teu nanaon boga pangaruh kitu. Neangan pangaruh tapi tujuanna keur amar ma'ruf nahi boleh. Tuh hartosna teu sakur-sakur neangan pangaruh haram. Teu sakur-sakur neangan pangaruh doraka. Aya neangan pangaruh tapi ieu mah terpuji diganjar alus boga pangaruh teh. Eta kitu boga pangaruh teh dipake amar ma'ruf nahi munkar. Eta ngaliwat. Aipek teh aya nu teu make tiung. Kadieu. Nanaonan kikituan. Teu meunang teteh. Tapi da pangaruhna gede. Teu. Ujug-ujug ngagugu we. Tah, sapertos kapungkur ieu saurna. Jaman Buya masih keneh di dieu kitu. Buya masih keneh di Leuwi Gajah. Kan saurna Eyang Khadijah teh bumina di dieu, Eyang Azhari teh di dieu. Tah, pami sumping ka dieu teh, sumping ka dieu, awewe nu teu maraket tiung teh nu caricing di luar teh jungjeung ka imahna nyara rumput. Artinya sae teu ku kasumpingan anjeunna teh doraka teh jadi areureun. Tah ari boga pangaruh kitu mah alus. Eta. Tapi ari boga pangaruh dipake neangan rokok sabungkus mah Assalamualaikum. Sing horeng udud geus beak Assalamualaikum teh. Jiga anu heueuh we. Muhammad sehat. Ade. Padahal mah yang dibere. Udud jiga anu heueuh. Barang begitu rek di suguhan kopi barang dikit rokona tinggalin aduh rokok tinggalin padahal mah teu mawa lah aja toma oh teu nyana rokona nah langsung aja langsung tujuanna teh kitu nah yuk pangaruh dibawa teu baleg pangaruh dipake neangan udud dah boga pangaruh dipake neangan teh mawa proposal gitu waduh teh akhirna kumaha duh ieu teh mere kumaha akhirna mere da pangaruhna gede teh ya lain kitu boga pangaruh lain dipake nu kitu tapi dipake amar ma'ruf nahi munkar aya nu keur gara-gara pleh ge kediu teh kumaha ieu teh kadang da sidik era teh jual diberesan nah iya alus itu mah karena naon anten tuh cing kumaha ieu nama urang pindahkeun gaplehna di madrasah di ditu gitu teu naon nya teu naon hayu gitu
barang begitu langsung datang isuk nate jomawa gaple barang begitu ngaluarkan gaple manya sia gaple di madrasah sama nya dipikir-pikir mah tuh tetulus gaple nate itu jadi boga pangaruh dipakai amar ma'ruf nahi munkar eta kumaha sae sok malahan cing gede pangaruhna. Jadi batur sarieuneun ku urang teh arerageun ku urang teh sok manfaatkeun kana kahadean. Ayo ngaji. Ieu mah lain kalau ka diporot mah diporot batur sarieuneun teh. Sagala ududna, kopina, teu boga duit nginjeum. Teh barieun teu dibayar. Tah si ustad teh tah. Heuh sakitu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahirabbil jika kita nya matak ngaji teh kudu tamat teu sakur-sakur neangan pangaruh dora neraka. Oke, nak kang otak liol nabi